Biar, Mang. Ah, ayo. Woi, aing nanya nanya we. Dia ngabaran apa teh? Kumaha kitu eta? Nyaho aing ge eta ngabaran bukan cenah. Ek keneh ieu cenah ngajualna kana aing eta. Juta setengah. Mana bisa anu maling deui maling deui. Ku dia dijual lah. Woi, dia mah kitu bae dia kana aing. Aing tilok, tilok gituan. Selidiki bengke. Kayak orang sukan tangannya deui kayak orang otong deui gitu. Oke, aing sekarang lempang bae. Aing Temuan di sawah dari dia aing tadi kan aing ngebaturan dia kan di situ. Dia dia mengajak tinggal sama aing mah. Itu aya dua nih baturan. Terus kumaha? Pas itu tiluan mah. Kuari mau aja ketemuan. Dilamar ku dia langsung mobil. Urang ngajual sawah heula tuh. Ngajual sawah. Dia sultan kieu mah hoy. Jalan lagi sultan. Aing pecat sultan. Ngisi negara bae dia. Ketemuan gitu pecat dia mah. Dia mah. Cek urang kosong bae yuk, ka sawah ge panas. Sayu ge yuk. Yuk. Ayo urun ayo. Ayo sayu yuk. Ini kan beda mengajakan ke sawah japaranas kieu. Oh jeung dia. Daripada di imah dia puyeng SD SD. Heeh lah geus sok dia mah. Heeh geus. Woi, Mam. Ya bikang itu dulu. Bibit. Mana Jal? Itu tuh, nah saung tuh. Mana? Itulah. Ih, jauh. Jangan tah. Ayo gaskeun yeuh. Brek batas belum tutut eta. Oh, sigan eta. Oh, Aduh teh panasan. Oh. Ge. Mana ieu bikang rok? Tadi ngomong ditu tuh cenah bikang heueuh. Nganter, areng nganter. Jangan beta yuk. Ayo. Dek tuh dia atuh di telepon di mana aja mana. Sultan. Lempar mah aing nangis jangan jangan yuk. Anu jelas. Sherlock. Sherlock mah jangan jangan nih. Kage panggih sugan. Ya ulah kitu deh. Isong Mang Rawa ngomong nang. Sultan. Tadi ngomong udah dia cen tapi mana eta eueuh. Meureun. Ribet. Aing halus nganter lagi. Kita bagian doang nganter dia mah. Aing sing selingkuh doang aing tas. Woi, Neng. Keur naon di dieu? Biasa ya keur ngadem. Ngadem bari belum tutut teu. Itulah. Woi. Emang keur nanaon kitu dieu atuh keur ngadem dong atuh meureun keur nangguan cowokna meureun nya. Biasa ya nungguan dia ya. Emang tampang kieu kabogoh kitu. Lah emang ya. Tampang banget-banget kieu ya sigana kabogona teh siga ieu teh ya. Oh. Asal bae dong dia kasep bae. Ih, sakieu aing euy dermawana anjay. Oh, geus gerak lanjutkeun bae. Tan, itu lain, bikangna. Ya aya lalakian eta asa kenal teh si Imam jeung si Rijalnya. Oh, meureun. Parah teh. Ih, jadaria duaan kenalan di dia. Ieu nya, bikangna ieu lain. Iya, bikangna ieu. Iya. Ieu lain. Jaing tilu wong salah Oh, iya nya Neng, anu ngaku-ngaku kabogohan Neng teh nya. Ari daria kenalan di dieu. Kenalan di dieu. Kami tos di leuweung tah awewe. Awewe di dieu. Godaan di kabogoh aing. Oh, iya nya anu kabogohan nu tadi diceritakeun teh nya. Ku aing. Oh. Parah dia. Neng, ulah yang kana si ieu. Dia. Pengangguran bujang lapuk. Ih, geus dong aslak kemarin dia mah. Geus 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 kali kayak gitu. Oh, krentek dia terus baralak di sambar geledek. Naon yuk? Naon boy cicing Asia. Woi woi woi. Aduh cicing woi oi. Aing geus dia kan itu. Woi. Neng geus sebel can di dieu nungguan. Kita tadi nungguan bae. Hampura nya di salah dia berarti ararese lambat batu nungguan. As as. Hampura bae nya. Wis, lah kitu dia. Aing moal dikenalkeun ku dia. Geus geura ge. Oh, dia. Kumaha dia sultan. Sana mina Neng. Neng. Oi, naon gua. Oi, dia cicing dia. An si sia. Edan ngeburannya. Edan ngeburannya dulu nya Neng. Woi, woi, woi. Karena nu tadi teu kenal-kenalan acan dari ya. Dari ya. Iya. Kan ieu mah dia mah pan khusus teman aing doang. Kutu. Balik bae lah. Iya. Woi, Neng, naik omongan aing ya. Ulah bawa jeung eta dia kaduhung. Ayo geus balik balik balik. Kira dia tak kata berkelahi. Bete kaduhung, awas kaduhung. Parah neng ya. Sirik bae budak. Budak itu balik di degutan ku aing. Wah, Balik beta yuk. Lain nu kimarana kitu ya bikang garulis kieu. Ngabarannya Di situ ngomong di Gunung Kencana. Astagfirullah, tetangga dia tah. Orang Gunung Kencana. Woi, Mam. Woi, kayak mah budak rada garayaeun amat eta nya. Heuh, cek mah cek beungeut pas-pasan gitu ya. Heuh. Sepan aing. Urang bejakeun tanah si Jamsur. Heuh, si tam boga ieu teh lain jampe ieu teh ieu pelet. Oh, pelet. Nah, abahna. Oh, abahna. Soalna abahna abah nutug. Ayo, Ayo gengges yuk. Yuk. Orang bejakeun lah. Tetangga ge lemburan doang. Di mana lain meureun. Aing mah aneh jeung kana dia Sultan. Ari ketemuan jeung di sawah aing. Atuh hayang di sawah mah teu imah isin sia lobaan sia nu ngedeleuk. Kados di poe doang di dia nganter dia ketemuan. Ngobrol penting. Oh, dia mah ngobrol penting aing mah dia ka poe di dieu. Poe kan panas dia. Taruh sekai. Kumaha neng? Gerak kali itu milu. Be eureun ieu, itu lobaan eh budak. Ngomong penting. Oh, suka luhur ke. Tidak mau itu ketemu aing. Suku. Ya aing geus ngomong ge isin teh gitu. Segala jam gara ngomong kana aing ngomong naon. Geraan. Sebenarnya mah ya, bogoh kana dia kali ketemuan di dina mah. Ketemuan meureun di dieu. Teh isin isin ditolak. Terus terima moal aing ye. Dek jeung kamu aing. Terima moal ye. Aing ge bogoh kana dia sebenerna mah. Serius ya. Bogoh. Paling terima ge. Geus ari terima mah. Bener ya. Oh bener. Ulah selingkuh. Eh moal. Yang curang leuki dia. Si kemana sih? Ya jangil amat tuh. Atulah murayotan saung bapak lot aing ngerempak dia mah. Si Sultan warangnya kieu ya. Sapodo keye keur ieu keur bercinta batur mah. Kitu jelema laku bercinta. Ari geus sorangan. Atuh di ditu keur mojok. Parah parah lah. Ikut bemper bedek. Oh, Terus ayo ka mana tah? Hayu neng. Ka mana ieu Ayo ge neng neng. Ayo sih. Nyakeun budak bae ayo. Saya ka Wah, dia. Oh, iya iya. Dia kaciduk kami dia. Kaciduk dia ku kami keur mojok dia. Bejakeun ku aing dia. Kami mah nungguan dia di ditu. Bejakeun dia. Eta dari eta geus boga Aing mah dia di Terbaik kan di dieu. Oh, dia iya. Terus ayo balik yo. Bejakeun dia woi. Woi, bejakeun dia woi.